Wabarakatuh. Punten wilujeng siang Pak. Tepangkeun nami abdi Agung Permana, sinareng rerencangan abdi Robi, Sopi, Nesa, sinareng Eka. Hapuntenna satu acana bilih neda kana waktos Bapak abdi di dieu kapancenan ngadamel tugas bahasa Sunda di sekolahan. Biasa abdi ngawawancara Bapak sakedap kangge ngabantosan pancen abdi. Mangga. Alhamdulillah hatur nuhun ka cida Pak. Mangga langsung bae di kawitan ya Pak. Halami sareng ti iraha Bapak janten patani padi organik. Padi organik salah sama neme ya untuk Dilajengkeun kana pratarosan nu kaduanya Pak. Tos sabar halami sareng ti iraha Bapak janten petani padi organik. kanggo ngawitan padi organik salah sama tos setahun kepengker. Tapi kanggo proyek nu ayeuna neme dikawitan 2 sasihan. Karena kan salah Sanukat dulunya Pak. Kunaon Bapak leuwih milih tatanen padi organik dibandingkeun tatanen anu sejeuna? padi organik sama ngagaduhan atau mempunyai beberapa jenis keunggulan, di antarana kanggo memperbaiki sifat fisik tanah, terus mengembangkan biota yang ada di dalam tanah, terus secara bidang kesehatan ya terbukti bagus untuk kesehatan. Jadi nya salah satunya eta kunaon milih padi organik. Terus di samping eta, jadi orang sebagai petani kudu mandiri gitu tah, henteu tergantung karena disebatna teh pupuk anorganik. Jadi masalahnya ketika aya kelangkaan pupuk atau pupuk telat, orang tiasa memproduksinya lira gitu dengan menggunakan atau memanfaatkan barang-barang yang ada di sekitar kita, seperti contohnya teh kanggo pembuat. Terus di samping eta salah satunya mengembangkan padi organik karena di wilayah Cikatomas sendiri belum ada atau belum ayahnya anu benar-benar fokus di padi organik. Ia menjadi salah sawios tujuan kami di Santas anu bekerja sama sareng petani anu aya di wilayah Kampung Rantau oge, kanggo menjadi percontohan ku ayana lokasi seperti dia kan tujuan ke depan nama bisa mempunyai tempat wisata atau disebut eduwisata. Di samping tina segi padi organik terus biasa mengembangkan sepertos anu aya di Kampung Rantau kan aya lebah odeng atau odeng madu biasa dikembangkan di lahan padi organik. Terus kami oke punya lahan balong anu nantina bakal dipelakan beberapa jenis lauk oge gitu tah. Janten ketika aya nu ka dieu teh berkunjung ya bakal beragam gitu tah. Sehingga santeuna bakal meningkatkan ekonomi atau penghasilan dari si petani. Dilajengkeun Pak kana pratarosan anu kaopat, ari Bapak ngadamel nyalira atau atanapi meser perkawis bibitna. Untuk perkawis bibit, jadi sebetulnya karena kita belum bisa memproduksi, karena ini kan jadi padi organik itu betul-betul dimulai hulu, dimulai seleksi benih, terus pengolahan lahan, dugi ka pasca panen, pemasaran harus betul-betul organik gitu. Akhirnya untuk tahap awal kita beli bibit unggul, yaitu jenis mapan. Kunaon jenis mapan karena sudah terbukti di wilayah Kampung Rantau, sudah wilayah Kecamatan Cikatomas mempunyai nilai produktivitas anu tinggi. Kana pratarosan anu kalima Pak, sabaraha halami waktosna Pak di awal melak dugi ka panen perkawis padi organik. Padi organik sama sami sepertos ya, jantan salah sama sami sepertos anu non organik, tapi bentena teh dina pengolahan lahan sareng perlakuan kana tanamanana. Jantan untuk kanggo padi organik ieu jenis mapan
kirang langkung dugi ka panen kirang langkung 4 sasihan atau Dan luas lahan. kan anu salajengna Pak. Sareng sabaraha waragat atanapi biaya pikeun modal kanggo tatanen padi organik ti mimiti melak dugi ka panenna Pak. Kanggo pengolahan padi organik dikawit pembuatan kompos terus pengolahan lahan dugi ka pasca panen nya kanggo luas lahan sekitar 130 bata teh merugikeun biaya sekitar 2.800.000-an 2.800.000. Pak, naon wae nya Pak anu sok nyebabkeun kana gagal panen atawa hama anu sok sering nyerang kana pertumbuhan padi organik? Secara teknis panginten aya sababaraha rupinya anu menyebabkan kegagalan dina panen. Salah satunya manajemen pengolahan, terus tina segi hama dan penyakit pasti aya sepertos hama seperti orang terus menggerek batang, penggerek daun, terus orang kan aya sebuah rupi orang coklat, terus orang hijau. Teu panginten kanggo anu menyebabkan kegagalan seperti itu. Namun kanggo padi organik ieu karena nya petani ayeuna kan orang menggunakan SOP anu betul-betul tos nya insya Allah tos diatur gitu tah sehingga meminimalisir kegagalan eta dengan cara panginten kanggo pengaplikasiana nganggo mol tadi kanggo meminimalisir hama eta teu nganggo pestisida atau insektisida anu kimia. Jadi ngagunakeun mol nasi kanggo pembuatan kompos, mol rebung, mol buah sayur, mol buah, mol sayur sareng bol buah maja. Ngange media atanapi alat naon bae anu tiasa Bapak anggo kangge melak padi organik? Salah nama untuk media saacan benih disebar atau disemai, jadi kita melakukan uji bernas atau uji kualitas benih dengan cara si benih tadi dimasukkan ke dalam air anu terus dikasih garam. Terus cara menguji nate menggunakan si telur gitu. Ketika si telur mengapung berarti si benih udah bisa diuji. Nah, jadi patokannya si benih anu terapung teh anu jelek akhirnya bisa disortir. Tah kanggo salajengna nyaeta tahap pembenihan pangitan kanggo media kompos sareng tanah perbandingan hiji banding hiji. Gan kana pertarosan anu kasalapan nyaeta sabaraha kekengian tina sakali panen sareng sok dikamanakeun hasil panen eta diical atanapi dikumahakeun. Jantan kanggo hasil contohnya di 130 batanya biasa nama kanggo menggunakan organik ini salah nama sih hasil nanti untuk tahap pertama minim pisan jantan eta anunya salah satu menyebabkan para petani anu lain kapok itu akhirnya berpindah dari tadinya seri organik atau padi organik pindah ke secara untuk anorganik itu. Nah, secara perhitungan panginten tika pungkurmanya biasa lebih nantinya sekitar 500.000 nya. Cuma nya eta salah satu anu menyebabkan petani akhirnya pindah ke anorganik. Panginten secara manajerial atanapi SOP anu ayeuna bade didamel nya keuntungannya sekitar 3 jutaan panginten karena sistemnya kan di awal 70% karena kan ieu teh nya satu ajana karena ieu teh orang bekerja sama sareng Made in ITB atau koperasi alumni ITB jantan bekerja sama sareng Santas bekerja sama sareng petani. Jadi di awal 70% kanggo keuntungannya kanggo petani, kemudian 30% kanggo koperasi. Nu ke-10 kumaha proses atanapi cara anu sae kanggo melak padi organik? Setajan penyemaian si benih teh nya biasalah sepertos perlakuan kanggo benih-benih anu sanesna nyata direndam 2 hari 2 malam kemudian ditiriskan 1 hari 1 malam terus si benih eta berkecambah
ayeuna di semai teh nyaeta ku tadi sapertos perbandingan ku media tanamnya nyaeta ku kompos sareng taneuh perbandinganna hiji banding hiji. Tatos padi atau benih eta berumur 7 hari tandana eta benih siap ditanam. Biasana mah benih anu sae umur 7 hari teh sekitar 5 sampai 6 cm tinggina. Tak kanggo salajengna nyata proses penanaman nganggo jarak tanam 40 kali 40. Tujuanna kanggo supados si tanaman henteu parebut makanan atanapi parebut unsur hara sehingga kecukupan tanaman setiap tanaman nyata terpenuhi. Teras jenis teras salajengna nyata si benih ditanamna karena ieu mah sistem masih organik per 40 teh ditanamina satu pohon gitu, satu benih. Nya salajengna nyata karena ieu pasti kan prosesnya panjangnya. Saentos ditanam salajengna nyata 10 hari kemudian aya penyiangan, terus penyemprotan secara berkala interval 10 hari. Duwi ka panen panginten kitu. Anu paling penting panginten dina seri organik nyaeta kondisi air salah namanya kedah. Hatur nuhun meureun Pak kana atas ngaluangkeun waktosna pikeun ngajawab pertarasan anu ku sim abdi ditaroskeun. Sakitu meureun hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meureun Pak, naon harapan Bapak kanggo kamajuan ieu padi organik pikeun umumna pikeun pertanian gitu. Harapan kanggo kapayuna mudah-mudahan ku ayana padi organik ieu tiasa janten motivasi oge khususnya kanggo generasi muda atau generasi milenial. Karena upami ditingali dina generasi ke generasi sangat minim sekali gitu peningkatan atau penumbuhan minat bakat generasi muda di bidang pertanian. Sementara kebutuhan akan makan terus meningkatnya. Sehingga penuhnya adanya regenerasi petani muda untuk menjadi petani. Jadi jangan malu untuk menjadi petani, harus bangga menjadi petani karena pada dasarnya nenek moyang kita atau orang tua kita adalah petani. Jadi dengan bertani insya Allah barokahnya hidup petani Indonesia.